Emang Nabi geus pupus makamna di Madinah. Hayang ka ditu. Lajung geus daftar. Aya duitna. Lajung sanunduk pawa, angin puyuh. Kunaon kitu, naon kudu? Atu kudu. Pan Nabi na ge geus maot, mohon Rasul tos pupus. Makomna di Madinah. Hayang zarah ka ditu. Lajung enggeus daftarna. Boga duitna. Endek saha nu mawa, angin puyuh.